Kang nah teng teuingeun kamarananya jelema tah kabeneran. Heuy Nah ya eueuh di dieu. eueuh si Uwa mah teh ka mana cek geus sono pukul jeung si Uwa eueuh Lain teu ieu teh nanyakeun arek meuli emi sukses keur kayaan susah moal naon. tumben-tumbenan euy Mang Ewan rek ngelaktir si Ece komo atuh hayang Ece rek dibere mah Lain arek mere ce nanyakeun ieu mah ka Ece lamun meuli mi sukses keur susah moal naon. lalila ngomong tak aing mah Kunaon ieu? rudet ngadengen age Kunaon ceu ieu? heuy Kunaon ieu? eueuh lah jeung rek nagih sagala rupa kana nagih teh eueuh teh boga duit can digawe-gawe acan Geus 2 poe hutang teh kudu dibayar. tuh geuningannya Info tagihan Ece geus sabaraha minggu ieu? kitu da aya si Imang geus kacau Boga hutang wa si Ece. 2 minggu. Hah? Teu dibayar-bayar. Lila teuing. si Uwa nyumput anu nagih ka dieu nyumput nyalingkuh ka si Ece minta tulung rek nginjem duit ka si Ece anu nagih cenah si Uwa Ece nu boga hutang lagi. Hei. Uwa. heuy Boga hutang Ece ka Uwa. tuh nya kitu si ieu mah aneh Ayo, da Ewan, naon ka si Ece? Kieu wa bieu teh nanyakeun ka si Ece. Heeh. Itu arek ka warung. Mang Ewan teh. Terus? Arek meuli mi sukses. Wah, atuh halus euy. Moal naon cekeng lamun keur susah. Lila anak Mang Ewan mah ampun. Lila teuing Mang Ewan teh jadi teh bisi kaburu ieu. Coba ngacek Mang Ewan cenah. Ieu. Mun meuli mi sukses keur kaayaan susah mana naon? tuh kan cek naon lamun anu nagih pasti lompatna ka dieu si ieu mah kitu da si Uwa mah Praktekan biar dianya ngartieun. Ah. ngomong teh tadi atuh lamun meuli sukses cenah keur kaayaan susah mana naon ngomong teh tadi ka Ece atuh Ya. aya we gerenceman Pan tidak tadi gen ngomong ka Ece nyawa. Oh, cenah teu ngadenge. Ece nu teu ngadenge. moal mah naon sok rek ngabagi ka Ece rek ngabagi cenah ka Ece Lain rek ngabagi Mang Ewan teh lapareun can tuang. tuh kan cek si Uwa ge nya si Uwa ge sarua cenah hiji ewang we ngarah rata nya Liar Mang Ewan. Liar wa kieu mah. Entos ka warung heula Mang Ewan mah pesen mie mah. Wa ieu mah ke ka warung heula. Kade duanya. Nyawa. Wa nitip hiji nganyuk we kitu. Sok. rek ngabagi